Capi suling ngapiring tatangkalan tinggal rupai buci anjur anu subur makmur. Ngahaleang suanten mojang anu gelis nambi suasana alam Cianjur riuh turtiis kana mana. Wastapun Ardi Rahmawan, yuswa 15 tahun di SMP Islam Al-Iyana Cianjur. Wastapun Abni Sapirdaus, yuswa 14 tahun di SMP Islam Al-Iyana Cianjur. Abdi siap janten putra putri pramuka barak putri krena kagenep 2018. Hatur nuhun.